masjid, arang pastilah pendukung gaduh. Sebagian besar memang intelektual apa bagus di lain baik di dalam negeri secara nasional, justru di luar negeri secara internasional. Tapi Indonesia mah ya yakin terfokus diri ya. Untuk terus kiai nu apal mah ditarima itu nyaritakeun keistimewaan Gus Dur. Tapi atuh anu mukakeun hate mah lain kiai Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Kejeniusanana telah terketahui ku para kiai-kiai sejak umur 3 tahun mulai kaciri kejeniusan. Terus sampai ke luar negeri. Sampaikan ke Bali ke dia pohara garis. Belum mana dipakai kajian ku Soeharto kecuali Gus Dur. Jadi Gus Dur ngomong ke Soeharto dulu. Biasa kan. Kalau dipakai kajian ni ku Gus Dur. Nah, 10 sampai 10 kali di zaman Soeharto. Namun betul na emasan mah atau modalnya lagi baru. Kurang waktu karat diancam saya tikwe gaji jero imah be ngoncian maneh. Ya namanya. Itulah seorang Gus Dur berangkat ke Mesir pertama iluan mana ke sekolah. Ke Al-Azhar datang ke Mesir babaturan mana ngomong ke kota ya beli baju pesan babaturan mana pesan aya 11an kabeh dari tinggi-tingginya kabeh bikin kaos nu M nya nama kalau ada S saja. Sedangkan jana pangkodena jelema. Kepercayaan kabehan kok pakai S jeung buda S aja. Oh babaturan nu X nya nama S. Beli ikan bener yang nama S. Ternyata S di Mesir sarua jeung X kalau di urang. Orang dipakai ya, nu S nage kos juga tuh. Apa kata saya juga. Tinggal nu saja nu S nu L segala sareng gajah heunya. Potongan di Mesir jeung di urang lain deui esna bisa dipakai ku jelema gendut. Itu tertidinya geng luar biasa pohara. Tuh sekolah seminggu gitu. Apa asup 2 minggu gitu. Tinggal babaturan aja bingung. Aing mantap bingung nya nama kana jan sekolah ge pinter. Bisa bae ngajawab. Babaturan mah mun teu ajak sekolah jadi ngapodoan Pak. Sekolah berangkat tengah jalan dulu film bagus amat tuh film. Ya sekolah orang nonton film bae. Tapi ketika ditanya ku dosenna malah ngabalikeun deui ka dosen. Iyalah dosen diberi bingung ketika ditanya pengertian eta dina Al-Qur'an naon ayat sabaraha asbab nuzulna kumaha dibejakeun malah balik nanya ka dosen. Dibalik wari dosen jadi muridnya nyari dari dosen. Itulah Gus Dur. Ternyata tidak ada yang susah ini naon gitu pendidikan ilmu di Al-Azhar pindah ke Baghdad. Panjang dong di Baghdad mah sampai ke Wau bin Saddam Hussein. Itulah Gus Dur. Jadi lagun dibukukeun pohara jasa. Manggi gurunya di ditu guru Thariqah. Di dia naga SD dijadikan murid salah saya di guru Thariqah. Kemudian di Baghdad manggi guru istimewa. Di beatna langsung nama tidak ada pun dan kalau di luhur makbarah Tuan Abdul Qadir ini langsung tidinya amat nama urusan Thariqah di Baghdad sangat menguasai bahasa budaya dan bagaimana tokoh-tokoh Baghdad sudah dideketan sampai
ulama ngaran Kiai Haji Muhammad naon tadi Baghdad ulama karim eta memuji ke Gus Dur. Gus Dur kata di ngaranna Abdurrahman Hungkul ditambahan Wahid. Jadi Kiai Haji Abdurrahman Wahid eta menang gelar ti guru torikoh. Di Wahid eta pas kabeneran ngaran bapak padahal ngawahidkeun ka Gusti Allah na geus tamat. Tak gelarna Abdurrahman Wahid. Ukula kalau diceritakan dia tetap gaya terpercaya dalam hati. Kiai-kiai malah ngajebian, malah sebagian habibnya kiai itu karena picitna, ngagogoreng butakna, ngagogoreng karena bisa lumpang. Eta teh ningalikeun kabodohan para kiai jeung para habaib. Sebab temenan ngegoreng-goreng buatan Allah. Sebab diomongkeun buta jeung lumpuh memual nganyageuran. Diomongkeun sakitu teh diomongkeun sakitu. Tak temenan urang ngomongkeun si hidung dia gitu. Si putih dia ulah. Si buta temenan. Eta di urang teh kos kitu. Istimewa na Gus Dur telah terketahui sejak mulai Gus Dur di Mesir ke Baghdad terus ke Belanda terus ke panggil-panggil negara Gus Dur balik ke Indonesia jadilah yang suruh NU kemudian nyana jadinya ke NU kan nah jadinya luar biasa nyana jadi badan sensor film. Jadi kiai tapi masuk di badan sensor film. Wah, kabeh kiai malah lunjur. Banyak dipimpinku. Jelema tapi nuturkeun bintang film. Tak nuturkeun dek ente, bodoh. Ternyata misi dan begitu ditanya lantaran film-film di kan masuk ke Indonesia ini keterlaluan. Sedangkan lolos bae sensorna bisa nangani maka Gus Dur terjun untuk meminimalisasikan supaya ulah keterlambat. Itulah pikiran-pikiran dan tujuan-tujuan Gus Dur asup ke artis, asup ke pemain bola dan lain sebagainya. Tapi hijinya nama geus naklukkeun manusia diajak karena jujur jeung adil menuju ridho Allah Subhanahu loba nu teu kaharti. Tapi setelah beberapa tahun perlu diceritakeun kiai-kiaina loba jasa Jawa Tengah jeung Jawa Timur duka tadina mufaroqah jeung Gus Dur bahasa NU pisah lantaran imanna dianggap batal. Setelah 3 tahun ke 4 tahun ia mufaroqah kuari mutabaah deui ngamakmum deui lantaran ningali positif lagi. Sebab aya doksa babaraha jelema kiai nu dibeat ku Gus Dur. Jadi guru torikoh Gus Dur. Kan guru tarekat maka kitu. Lain nu make udang-udang sorban, jubah, kadang-kadang tahu yang duit muka gitu. Zikir di istana, zikir di Senayan, bohong kamu. Artinya zahir kamu. Nuheseke batin. Itulah Gus Dur terus kebeladina pohara jasa sampai ke rencana-rencana Soeharto terketahui ku Gus Dur. Terus langkah-langkah Soeharto teh dipikiran ku Gus Dur sampai ke bendu Soeharto jangan biasa-biasa. Ini Gus Dur anu pohara panjang menyebutkan Gus Dur anggit-anggit lantaran loba keanehan-keanehan di antara nu aneh nyana ke Australia. Di Australia itu sholat diramekan ku wartawan bahwa Gus Dur sudah tidak berani sholat lagi dan tidak mampu sujud karena perutnya terlalu kebesaran. Panjang kan di koran dakos itu dibaca. Tapi ternyata anehna orang di Jakarta mah teu ka Australia aya bae di Jakarta. Jadi ditanyakan ke Australia, ke keluarga dan jangan di imah ayah di Australia ayah.
Eta nu asli itu mana? Karena orang nanti nungora aya berang tapi kalau saya pergi orang-orang kayaknya ada garuya. Orangnya beda jam. Saya datang di majelis juga lo datang ini. Sebut buku lagi hiji ngarannya. Saya tadi nungora berang di kalau pergi sebut dulu ngarannya. Masya Allah, Gus parah. Kemudian waktu Kiai Munawir Kerapiak maut, wasiat yang di imaman pertama ku Gus Dur. Kebenaran Gus Dur dan seraya di Australia kan. Terus di Munawir di Pandian, nu berani nyalakan tidaklah lantaran ayat wasiat seperti itu. Lantaran Gus terlalu lambat, Gus Dur tetap masih di Australia, ditelepon ke protokolernya, kami menjawabkan. Jadi memungkinkan, maka keputusan para kiai 10 menit Gus Dur tidak ada, kita laksanakan soal ditunjuk guys kiai bakal imaman. Siap-siap 10 menit, 5 menit, kemudian 7 menit, 8 menit, imam ditereh kaharut lantaran make acara ini itu penyebutan begitu semenit deh orangnya Gus Dur assalamualaikum langsung saya tadinya kaharut imaman maka sudah jepit sebelah hijau sebelah biru itulah Gus Dur lebih dibejakan anu unik-uniknya seperti itu. Nah, iya ditelepon ke protokoler Gus Dur di mana sekarang? Sekarang masih di atas kapal. Jauh mana nggak imaman gitu. Nah, itulah seorang Gus Dur duka tarima kukula kapohadaan. Ese diceritakan, gimana nih biasa, terus ngobrol, terus. Tak nelpon di kapal kini, nyananang mama ngobrol, mana nu asli. Itu Gus Dur. Coba barang macam keunikan ketika nyana diundang awal ka dia, kali pokok di tata cara sesuai juga aturan nyana terasa. Padahal teka mana-mana. Nyana diundang torojo. Iya Gus Dur. Jadi nyana secara terketahui maka Cilongok 3 kali hiji acara keagamaan haul di masjid. Kedua acara kenegaraan deklarasi mentah di masjid. Katilu acara kekeluargaan lebaran nyana kayu pula acara silaturahmi. Setelah nu terketahui Gus Dur di mata itu masyarakat Kabupaten Tangerang, kami berikan saya di dua tempat terketahui. Itulah Gus Dur, nama nanya nawan bayar silahkan nanya politik, nanya ekonomi, nanya urusan agama. Saat-saat di Indonesia darurat masalah politik, masalah ekonomi, masalah agama, lamun can diputus, dan dijawab ku Gus Dur dan selesai. Orang ingat ketika tsunami cocok ulama Indonesia. Sebagian kudu disalatin, sebagian ulah, sebagian pandian, sebagian ricuh. Putus Gus Dur tidak usah. Cukup saja gali hijikeun. Dalilnya darurat dibaca tentunya Nabi Jamu Jawa. Ngomong ulama kan. Ketika rame masalah itu urusan rokok. Rokok mau ngaramkeun ricu datang ke Gus Dur. Gus Dur tidak ada ulama di Indonesia hanya 3. Mui harus ngaji lagi. Cukupnya nama sakit juga nggak jawabnya. Cukup sakit itu saya Mui harus ngaji lagi. Itu untuk nama keputusan mana cek Mui haram juga bagi yang hamil. Don. Insya Allah. Ketika Gus Dur dihisukeun jeung awewe, direndeng-rendengkeun jeung awewe jeung artis menjelang pemilu luar biasa. Oh, ricu. Gus Dur masih bae, saya masalah bukan ngajawab terus, ditanya ke wartawan, Gus, bagaimana itu? Betul apa tidak? Itu kan untuk memperlihatkan keunikan dan kecanggihan alat saja. Cukup banyak itu ngajawab.
Berarti kecanggihan alat biasa tadinya terjawab sudah. Ini nama tak detik ngejawab. Itu tah seorang Gus Dur. Segitu aja kok repot. Masya Allah. Ya lamun Gus Dur nyaritakeun jeung kiai-kiai jadi babaturan Gus Dur. Di politik, politikus kabeh babaturan Gus Dur. Di ekonomi kabeh ekonom babaturan Gus Dur. Terus rakyat jelata, tukang beca kabeh ngarasa babaturan Gus Dur. Ieu kahasian Gus Dur, ka encek-encek. Encek kabeh babaturan Gus Dur kabeh. Katolik, Protestan kabeh. Sebabnya adalah kepala agama, ketua agama, pemimpin agama sadunia nyana nu ditunjuk. Mentek naon bae can anggeus mun can diputus ku Gus Dur jeung urang teu nyaho keaslian negara tanpa Gus Dur saat-saat kamari. Urusan ekonomi nu aslina kumaha di Indonesia nu wani ngalung-ngalung ngababerkeun urusan politik bener jeung teu benerna nya nama pas-pasan nyarita sakitu aya. Dan lain sebagainya. Nah ialah Gus Dur di Indonesia luar biasa dihormati bagi kalangan intelektual secara internasional ge sarua, bahkan di engke bakal loba-loba tokoh-tokoh Kristen, tokoh-tokoh Protestan di luar negeri anu arasup Islam lantaran ngobrol dengan Gus Dur. Jadi orang Belanda, orang Inggris, orang Jerman nu arasup Islam wasilah ngobrol dengan Gus Dur bakal berbunculan. Terakhir engke bakal muncul sekira-kira ya Mas, sekira-kira memungkinkan murid-murid Thariqah Gus Dur. Unik Gus Dur mah jadi luar biasa. Terakhir pertemuan kiai, tilu kiai. Bulan sebelum wafat nyana bertemu dengan kiai nyen itu hiji kisah di pawayangan. Wayang kulit jeung wayang golek nyaritakeun di hiji imah inu ku tatangkalan. Berbagai tatangkalan imah aya. Terus di tukangna aya empang, terus aya pertanian, seluruhna aya warungna aya. Ialah digambarkeun di keluarga si Semar. Jadi eta imah kita diatur, diurus ku si Gareng, ternyata si Gareng kos kitu bae eta waing jasana teh. Si Gareng atuh ternyata boro-boro terurus menang sababaraha poe atawa bulan boro-boro empang beres ternyata usahanya tangkal kala para ragagan tetugu lau non hewan-hewan kotok pararan gitu keneh embeng ternyata nu mapal diantepkeun bae dipanggil si Gareng ku si Semar isi aku main ternyata teu bisa cekna urusan cat abah ge hiji-hiji di pertanian di perkebunan kemudian perikanan pertanian tapi non gitu ngaranna perwakilan geus dikawatakan cek si Gareng teh maningan itu bae cenah dicepot habek cepot dipanggil cek dicepot teu bisa kula mah lamun kan diberi ilmu na sakola keula atuh kula cek si Semar ulah sakola urusan ka situ mah tapa kae memang urusan rumah tangga kudu tapa engke ge hasil tapa bakal menguasai tina embung jadi daek singkat nama dicepot ya di tapak ke 3 tahun khusus Semar. Karena geus 3 tahun khusus Semar ditapakeun, ieu teu balik-balik oh, tapak bae terus. Tapi Semar teh teu balik-balik ge teh anggeun di Semar. Heuh, sia ieu pan geus datang ka waktuna ilmu ti Abah mah ngan datang kadinya doang. Geus jara balik. Itu dapat meneruskan ilmu. Atuh paneruskeun ge kudu aya guruna. Justru kula boga guru anyar kalian si Abah. Atuh engke sia ngaleungan aing. Kitu mah. Kekaleungan deui kula mah ngajalankeun tugas we ieu mah. Ke guruna saha?
aya nu datang bae ka dieu bisa kapanggil moal bisa ieu mah khusus bae cenah guru teu bisa dipanggilan ku nu sejen keukeuk si Semar disanggali tapi cepet diteruskeun pertapaan maka Semar balik deui dongeng jeung anak-anakna urang nungguan si cepet ieu ki betapa teu balik-balik tah eta sabulan samemeh maot nyieun ka kitu berarti nyana tapa balik-balik gedeng ka Tuhan. Itulah Gus Dur nyieun anekdot melalui wayang. Nah, ngantak Ki Semar atuh eueuh si cepot bae imah teh dikeun teh geula ka Kurawa. Kuntilan naon cenah ieu kan jasa gareng teu mampu lantaran teu sakola aya geus sakola itu tetangga Kurawa. Kitu naon dikeun ka Kurawa. Hendak ia ingat tangga dari dicepel ku Kurawa lantaran cepotna tapat terbalik-balik. Itulah tulisannya. Ditayangkeun eta tengkengan kumaha keputusan Kiai nu tilu antara itu izin jeung teu izinna. Bakalna aya 2 episode di akhir teh cepet bakalna hudang deui. Kulo ka dieu si anekdot yang pikirankeun urang. Nah iyalah mun dicaritakeun ti awal mah tuh lagi kudu ngadalang heula burung. Ieu mah sakelumit we gambaranna seperti eta. Runak kerbisna nu pohara unik. Sebab Gus Dur mah terunik dari yang unik. Iyalah Gus Dur teraneh dari yang aneh. Percaya itulah kenyataan. Gus Dur adalah Gus Dur. Memang sulit untuk menggambarkan, membukukan Gus Dur sebenarnya lantaran nerka Gus Dur. Kula didatangan ku sababaraha kedutaan, ieu utusan Gus Dur. Ketika seorang duta ngobrol dengan Gus Dur, ketika ka imah kula, ieu nu ditanyakeun bagaimanakah mengenal Gus Dur. Itu gua ganti jangan tadi. Ya, kemudian sababaraha kiai di Jawa Timur jeung di Jawa Tengah, kiai sepuh, kemudian namu ka Gus Dur ke Jakarta, nyana sampean sebelum pulang harus datang dulu ke pasar Kudu dari alamat datang ke begitu amplop di lawang, kageteun di kiai. Tak kageteun ini mah anak-anak ternyata. Saya ini suruh ngobrol sama anak-anak, kada dengek kula terkula. Tapi tetap jana akhirnya ngendong ngobrol jeung kula akhirnya panjang cerita saya seorang kiai di Jawa Timur anu datang ke Gus Dur kita ka imah kula di Jawa Timur ge leuwih tilu kitu kan di Jawa Tengah ini loba ngobrol-ngobrol tentang Gus Dur baik di kalangan politikus maupun di kalangan kiai kula sok nyabit Gus Dur lantaran di Tangerang tidak mengenal Gus Dur. Tidak mengenal NU. NU teh ya eta teh organisasi milik urang anu nama Ahli Sunnah wal Jamaah. Selain eta adalah di luar Ahli Sunnah wal Jamaah seperti Muhammadiyah dan lain-lain sebagainya. Jadi tetap baik milu atau milu urang secara praktis di NU urang teh ajaranana di Indonesia adalah diwakili ku NU. Untuk memperkenalkan NU di Kabupaten Tangerang, Serang, Pandeglang terus sangat sulit. Maka kula pernah dipanggil untuk ikut praktis di NU. Jadi panjang dongengnya. Nah, akhirnya menolak kula lain siap untuk mengabdikan diri di NU, membawa bendera NU yang memperkenalkan syariat-syariat, tapi keterbatasan anu aya di sini. Gus Dur mengatakan kurang itu belum masalah. Itu kan ketika PKB di deketan kemanehanana pula boga aturan-aturan jeung hujah-hujah belum masalah. Nah gitulah tapi kedekatan anu luar biasa di luar terketahui pernah ketemu. Pada tahun 80 di 9 Muktamar Thariqah di Utuhiyat Meranggen Demak. Baru lama dipimpin ku Gus Dur berbarengan satu hari setelah Muktamar NU, kemudian Muktamar Thariqah di Jawa Tengah Meranggen Demak. Nah ya khusus tempatnya yang khusus ketika khusus Indonesia ya dipimpin ku Gus Dur umum gitu sarua.
Jadi loba keunikan ketika mulai Gus Dur sebentar lagi akan ada tamu kita dari Inggris. Ini adalah ahli Torikoh. Bener, kebal col belum memakai lagi. Pakai kaos hidung, pakai rangsel, pakai kopaya. Eta teh ahli torekat nu geus bisa hiber. Entak bezingke ngamangi memakai letis, mawa. Luar biasa. Nih kaget tercengang kabeh, tercengang ternyata eta adalah babaturan Gus Dur. Coba jangan cerita tentang torekat, jangan ngomong deh. Tidak akan lama lagi tamu kita dari Belanda, ini pun ahli torekat, nanti akan datang. Coba datang, bener baik. Sarua baik, maka salam merecet. Bahkan gesper lagi kada delekin baik. Percis, pos penyanyi. Merecet, sangkapnya merecet. Tapi ia justru ahli Allah subhanahu wa ta'ala. Nunggu jadi, nunggu jadi. Diceritakan ke Gus Dur bahwa ini akan menjadi dosen di Indonesia selama 6 bulan kan orang Belanda ya. Dari sana. Diperhatikan baik yang dosenan di Yogyakarta. Kemudian cerita tentang Banten aya nu poho tah di dosen orang Belanda yang ngebedakeun ku ngaran. Aya hagen-hagenan. Nah, ieu cerita menceritakan tentang Syekh Maulana Sanuddin Syekh Yusuf dan Kesultanan Banten. Aya nu poho nyana teh meureun. Eta ka muridna tunggu sebentar. Lep eueuh tiber nyana ka dieu ka Banten. Terus ke perpustakaan milian dan geus sekitar 5 menit langsung aya deui. Eta teh lalakon lain lalagaan. Masya Allah. Urang mah pan dulu carekan kuno kolot lompat ka ngora. Urang sarua teh ge. Ngan ai itu mah ahli Allah, ai urang mah ahli nyandung berani ka matu. Kaunikan babaturan Gus Dur. Eta jelema nasab kita hebatna, eta adalah murid Gus Dur. Ini kumaha coba. Mantaknya nama istimewa ketika main bola baheula Brazil jeung mana? Kula bukan nama teh. Ditanya, mana nu menang? Anu sabaraha menangna? 1. Nyata. Inilah Gus Dur. Ketika ditanya perang antara Amerika dan Irak, yang ngajawab perang yang panjang. Mana yang menang? Irak. Itu benar kenyataannya. Namun diomongkan ku Gus Dur itu pernah meleset. Tapi ketika orang diajak berangkat, pinter. Bisa. Bangsa Indonesia berarti di nang gitu ngaranna ditilai sekian persen. Otak na iya sekian persen lemah mantap mual aya nu kelas internasional di bidang olahraga main bola tak neng mual jadi dunia modal gede ge mual mereka jeung kumaha nyanyi saneng mual bisa kelas dunia orator saneng mual kelas dunia politik setelah Bung Karno mual aya kelas internasional lantaran teu bisa diajak pinter ku Gus Dur teh. Gus Dur ketika tak ngobrol dengan Bill Clinton rencana cuma 20 menit tapi 1 jam. Berikutnya mohon ngobrol di telepon teh lain sekali, lain 2 kali. Bahkan dikhawatirkan Bill Clinton masuk Islam. Coba eta. Entar ketika datang ka dieu silaturahmi kekeluargaan, ka dieu ka imah kula, dieuna ditelepon ku Gus langsung hari didengekeun ku kabehan hiji katedeung kemudian kedua deui sarua ti Amerika kan tinggal urang mah nonton bahasanya na baca becos tasesos eta ada orang Gus Dur poara jadi nyana memiliki 7 bahasa anu istimewa ialah Gus Dur setelah Bung Karno tidak ada lagi manusia istimewa kecuali Gus Dur entah ya nama teu make tek kumaha aja teu nulung istana nu biasa dimulai pakai ngaji padunya nang. Kiai ngarawat kitab pan datang kali itu ke istana. Lantaran ayah protokoler tidak boleh jalan depannya, napa jalan belakang aja. Hanya presiden bos gitu. Presiden begitu. Kemudian ke protokoler lantaran disorot pan itu ke negara pan itu. Nya nang ditahan jalan tukang.
endahan make samping bari ngadaharan kacang ngaji coba eta presiden kok kita kula nyarita kok gitu teu percaya buktikeun ke tayangan anak iya jangan ketika jadi presiden Pak kita disemprot karena presiden istana mah kudu disemprot biasanya nggak usah nggak usah disemprot seperti begitu biarin kayak di pondok aja begini atau di pondok mah apa katum didongengkeun pak lo jasa ketikanya nak ke Kalimantan dibunuh kan di Kalimantan tanyawan penduduk ngabunuhna ieu Gus Dur panglima nyana naik kapal gitu naik kapal sering kemudian ngecang gedenya nyana saya akan dibunuh tapi nyana eta ka panglima ka pengawal kamu turun duluan tapi cak pengawal aduh aing nu pae dia dari wae kamu turun duluan lu karembung kabeh kamu kan pengawal saya kan turun mati hidup pokoknya kamu turun kan saya ngawal Gus Dur kalau ngawal di belakang ini kan pembunuhan tuh kira jadi kan bingung kabeh cek pengawal ya orang ngasih kurang paraeh orang keluar ya mah turun tak begitu turun di jalan lain Gus Dur aman kabeh tek 11 pengawal kan Gus Durnya di kapalnya tidak turun iya Pak inilah hebatnya Gus Dur begitu Gus Dur di papa Gus Dur kurang gitu aman kan di papa kurang gitu yes menurut ngabunuh terjadi begitu diuk Gus Dur orang yang pakai topi anu kemudian membawa panah segera disuruh ke sini ternyahun orang dingin begitu dipanggil tilu jelema nah iya kabeh gideg kabeh lantaran memangnya maksudnya dibunuh Gus Dur maka panah tapi dipanggil kan Gus eta saha nu ngabejaan bahwa nyana dek dipanah tinggal panglima na bae jeung pengawal aja ya aman ya urangnya begitu kita dia ke tempat care hiji-hiji megah luar biasa ngaranna kedatangan raja tuh panglima na kita sarare di luhur nyana sarana di handap kapan pengawal masa pengawal di atas nggak apa-apa ini tugas dari saya khusus kamu di atas saya di bawah nggak bisa Gus kan Gus Dur yang jadi presiden ya presiden sedang memerintahkan kamu di atas atau mau tidak mau kabel panglima di luhur nyana di handap nyana memolos ke kolong jadi sarana di kolong korenganan diracun malam eta Masya Allah, iyalah keistimewaaan Gus Dur. Begitu di duluan Gus Dur mana hiji-hiji, atau caranya mah katanya limpet aku cara mau minuman dan nyuguhan anak di duluan, Gus Dur apa? Gus Dur tidak. Karena anak kerja kolong. Tuh dicari-cari, takut gitu teh jarang nyahun hal-hal seperti itu. Jung lo bakene malah nggak sih mak kadang-kadang bisa dengar aja orang gitu iya mengenang masa hidup Gus Dur anu sulit luar biasa abang pula almarhum abang pula dongeng di dapur di sini abang gergeti kita pertemuan di mana bang di Sukabumi di Pelabuhan Ratu jadi ke pertemuan gitu kamu mana KTP ya di Ngabuya Cidahu di Gus Dur di mana di Pelabuhan Ratu itu pendidikan ayah masjid di tengah laut itu di sisi ke tengah ayah jembatan tuh ya itu orang lempang di luar jembatan ngobrol di kalau reformasi ya pertemuan dulu nah, jadi jangan pertemuannya dengan kiai-kiai anu di Maya di itu ayah itu kan saya takut itu orang mau pertemuan di anu di dia itulah Gus Dur luar biasa mantap abakula sok ngomong baik Gus Dur ngannya nama sekebat biasa baik termasuk aku ya itulah seorang Gus Dur di seluruh hari di muka bumi pertiwi Indonesia tinggal kenangan bakal marah muncul buku-buku na pemikiran na ide na lalu yang seri paling yang seri jangan kerja di itu di NU begitu Soeharto
gitu ngabangun pabrik kopi punya di Cibelaan. Cibelaan Gus Dur. NU akan membangun pabrik kopi dan tidak boleh siapapun sekalipun presiden membangun pabrik kopi ini adalah hak NU. Siapa presiden saya? Nah, yang nggak bangun di sana nggak bangun. Padahal tadi kenalan itu kebangun gede. Jadi maksud mah lain kata unsur politik. Selalu gitu gitu. Jelas Gus Dur mentaknya selalu minta doa kepada kiai-kiai. Terus baiknya nama irin hatta jadi presiden minta izin di para kiai. Namun incan ayah izin kiai terjadi. Nah iya 5 kiai anu dipentak mana izin musyawarah 2 kiai izin 3 kiai incan. 3 kiai tidak harus jadi presiden lagi. Cek 2 nggak apa-apa sebab ini rusak. Cek 3 jangan sebab mungkin tidak akan lama lagi. Ya dan dibuka perasa. Ya namanya dibuka perasa. Terus diaping ku para kiai khusus itu perlu diceritakan narang ini. Iyalah Gus Dur mantap poharanya nama bakal terus bermusyawarah bakal malurun lantaran diakui segala rupa. Ngaku itu sebagian bangsa Indonesia 40% tidak mengakui di persentase itu 60% mengakui 40% di hati kecil manusia mengaku keistimewaan Yesus. Kurang Inggris gitu nang tahlil ngadoakeun ka Gus Dur mudah-mudahan dihampuran ka sana dilegakeun di kuburanana kita angkeun di kuburanana jeung nu diharapkeun ku urang wala taftinna ba'dahu ulah aya fitnah ka urang kabehan bangsa Indonesia dari berbagai kalangan baik politikus, ekonom, kemudian leuwih-leuwih agama setelah maut Gus Dur. Amin ya rabbal jeung mudah-mudahan setelah Gus Dur aya saja ba'u fitnah mudah-mudahan aya ganti. Amin ya rabbal bisa nahanan karena fitnah itu. Wari mengkukuna diceritakan urusan negara, kamari kata saya. Tujuan meringkat dulu. Diceritakan rencana Gus Dur ke depan. Tak wallahu alam, mungkin kumaha kaharepna antara nyanang diceritakan itu kemaksadatan kudu ditopangna ku cara kieu. Ialah Gus Dur waktu irin dari hirup datang ke maut berjuang mengabdikan diri mengajak lurus jujur neangan ridho Allah subhanahu dianggap kubatur politikna main-main gitu kene organisasinya gitu kene LSM najan tajabana namun mengenal Gus Dur padahal mun mengenal bakal unik yaitu Tangerang aya sababaraha kiai anu hayang kapanggih Gus Dur nu anti Gus Dur eta itu datang ka ditu mengakui itu Gus Dur itu kene kiai di Bandung anu anti jasa ka Gus Dur ketika Ganjur amplop terus ngobrol mengakui keistimewaan Gus Dur puguh Jawa Tengah Jawa Timur gila Gus Dur pagawean sehari-hari ngaji nyana teh paling pakai karakter punya kitab teh hiji Minhajul Abidin nomor kedua Hikam. Gila karakternya mentak kali ngaji di studio teh kan sok ngadengikeun mah cenah tapi kula mah Hikam. Pernah nyambung jeung kula artinya ieu diasakan pengalihan pengajian udah datang ka istana kemudian kita studio tuh. Ieu neangan jangan meneruskan itu untuk membahas tentang hikam. Sebab lain takadar hikam lain takadar dibaca dibahas, tapi penghayatan nangis kudu asup ke batin. Itulah Gus Durnya. Jadi kuari gitu, minggunya gitu Gus Dur, ayah Gus Pur.